aduh. Teu karasa eta teh lebaran deui. Aing geus meuli ieu baju, kacamata, emas, kacamata aing sebolong deui. Karasa puasa ge encan aing. Geus geus lebaran we isukan. Tereh jasa. Aing isukan lebaran di bisa beli baju, bisa pakai jan ganti 3 bulan ya lah. Kacau. Cepet jasa di puasa. Geus lebaran bae. Ih, ampun. Encan beli baju, lebaran bae. Kacau, kacau. Ih, eta nyeleukeun aing bae. Ganteng naonna mun ieu beungeut aing, nyeleukeun aing bae. Gajlug lewat kuat, gajlugan kuat dek labuh nyeleukeun aing. Aduh, aduh. Orangnya amat dia. Udah kemarin ya? Ya na kumpul bae di dieu. Terus raya jasa. Tapi eta budak ngomong geus meuli baju can nya. Mun geus mah rek menta aing hiji mah lah. Aing hiji acan baju yang lebaran ya kacau lah. Meuli teu boga duit aing. Rungsing hirup teh lah. Lah aing rek nanyakan budak lah geus meuli baju can. Mantap di puasa terakhir. Ngabuburit ya mah mantep. Tinggal kita lebaran. Yang penting tapi pasir. Ah, ngabuburit kan. Oke, aing lebaran minta persenan ke saya. Bingung aing. Soalnya aing jang meuli ieu, sang meuli kacamata geus barengkok, geus balolong. Baju kalung aing geus jawere, di geus warnaan deui lah. Saya. Batur mah ngaburit puasa terakhir. Aing mah mulungan sampah. Rajin sih, yang penting geus menang baju lebaran. Isukan. Roy, ini gimana sih ya? Tangga sampah. Rajin amat. Allah rajin abe beli baju lebaran. Ngomong-ngomong sih beli baju lebaran kan? Geus lah, eta mah keur aing rajin abe beli baju lebaran. Beli berapa? Oba. Gimana tuh hiji? Aing uji aja yang lebaran ih izin. Astaga, amat sia. Saya pakai jen ganti tahun kemari. Bau sia. Goblok aing can mandi guys dan saya pakai jen ganti aing. Ayo tuh baju tuh. Ayo kan. Ayo. Baju naon? Baju koko. Ayo cokot. Ayo, lu aing sih ayeuna. Tiba sia. Heeh. Ayo tuh. Tiba mengaban tiba. Baju anyar ya. Kamu celana mah barejeng sempak. Ngomong-ngomong budak geus meuli baju encan nya? Nyan hiji-hiji ya. Araban, tiba, araban, tiba. Gandeng, gandeng. Mana sih ya? Bikin sampah. Kurang. Saya meuli baju lebaran saya nya. Geus. Barang rambut tai ieu sih. Rambut tai sih. Aing sih sih. Baju emus tuh. Second eta Second lain tak? Set bos brand. Oh, ngaran brand. Sugan, brand second gitu. Terus mana baju encai nanya. Encan aing perlu duit. Saya pakai jen ganting tahun kemarin. Geus. Geus. Dah. 10. Terus baju. Geus. Yang geus can. Encan aing diberi punya anak. Encan. Nya encan diberi. Encan ayo. Ya. Saya mau beli baju kan? Ya tuh woi. Wah, aing can ye. Nuhun moyo. Nuhun. Alhamdulillah. Hei, kangcut. Duh. Gaji karyawan 1, karyawan 2, karyawan 3. Ini udah masuk setahun. Ini masih pegawai setahun. Karyawan 5. Ini yang baru 1 minggu. Ini yang baru 1 minggu. Mas. Oi. THR tuh hiji. Mau yang mana? Ini apa ini? Ini tadi dua tadi lu. Tiga. Satu aja lah. Aku beli kali sempak-sempak mah. Jangan beli naon ya. Beli baju tuh. Beli naon atuh. Cukup itu juga. Nabati dong yang nastar. Ya udah nih atuh satu lagi nih. Nah. Tenggo sekalian. Iya mau batak jadi borong kurang. Nuhun ya. Siap. Senangnya dalam hati. Aduh, pusing. Banyak duit gitu. Bingung mau beli apa. Kagak habis-habis ini. Orang mau dipatok sehari itu harus habis duit semua. Kalau nggak habis ntar nggak dikasih lagi. Ya beli apaan ya ini? Aduh. Ini ada segala lagi lah. Puyeng nih. Bisa beli rokok nih. Set, duit lo bah bos. Iya nih duh, puyeng nih. Mau dibagiin kemana ya? Aduh, kagak habis-habis ini. Ngapain dibagi-bagiin? Oh, lu mau? Enggak, gua mah saranin nih. Kalau punya duit banyak kayak lu mah nih ya. Bentar kan, ntar malam nih. Iya. Malam takbiran. Iya. Karena nih mau tekan BO nih. Yang ini buat tabok. Terus? Nih, ini bisanya buat gua lah. Woi, maling, maling. Ai si gendut. Bener-bener si gendut. Ambil duit segitu doang, tanggung semuanya. Segitu doang, nggak ada apa-apanya. Untuk ini masih sisa, belum lagi yang di ATM masih ada. Udahlah, simpen. Kalau ada yang ambil lagi. Lumayan lah, duit. Saha we itu tadi bagian biasa gitu. Si Uji kunaon teh dah. Bagian sorangan. Yo, ya kacamata bararengkok we. Pas anyar keneh we jatuh bengkok ieu. Rarurus, eno bararengkok sih. Bingung aing. Woi, Kunaon sih ya? Aing aing beli kacamata ieu bararengkok kacamata aing. Ih, Aisyah ngebaca sorangan baca aing kunaon aing nek lewat ya. Iya tuh kacamata bolong aja ieu bengkok kacamata aduh aing kumaha. Si emang teu boga duit. Teu boga aing jatuh gawe kumaha aing. Minta we tuh tuh si bos tuh tadi tuh aing dibere ieu. Emang? Heeh. Ih, minta siapa ditu? Tuh aing minta. Heeh. Bere teh nya? Itu tuh. Aing saung. Aing sih teu dibere aing mah ieu. Dibere. Kacamata lainnya. Ih, ulah kitu terus kan bos mah. Kumaha? Hah? Kumaha? Buka sama ya. ya. Itulah. Aing balik. Anjir, minta we geus. Iya, keur mana? Ini. Cek minta lah. Lempang tadi tuh. Ah, tapi aing keur lempang. الله. Lebaran ayeuna mah. Mentang-mentang corona, rehe jasa. Aing dek ka imah si emak, pasti emak pinglang ieu, pinglang, pangling ieu aing make tiung, geulis kieu. Tapi budak kamarana nya, masa aing ka imah emak sorangan doang. Lah, kayaknya rame meureun di jalan katimu budak. Lah aing numpang. Tuh nya Roy, baju si bagus yuk sama lebaran. Keren. Oh, baju aing mah warna gore. Oh, siap lebaran ini main lah. Iya. Paling sendi. Roy, kalau si emak yuk. Hah? Kalau si emak asa. Budak paling ayeuna. Heeh. Itu. Kayak dieu paling lah. Motor. Kumarana si budak di. Imah aing oh nu ngederatangan. We ge can dicabak-cabak acan. Lebaran amatnya. Teu kos lebaran kamari-kemari gitulah. Ih, coba teh mana koin. Ya, kotok geus sampai lebaran ngeunang teh keneh bae. Aing mun boga daya bawa kotok doang. Kotok beuki dagingan, cok. Ih, ini ya. Ini daging tuh gua duit. Oh, budak kemarin ya? Tuh tadi oh bae itu kepanggih. Kalau sekarang si emak ya? Jalan tangan dia, dia jatuh di dia. Alhamdulillah, kamu beli oge baju koko lebaran. THR si bos. Aduh. Tuh, dia cau ngomong-ngomong kamarana ya ieu. Saruan kieu. Aduh, kayak Ah, aing dek ka ieu heula lah. Barudak heula nah, minta maaf aing. Sing aing boga salah gitu. Alhamdulillah lebaran oge anjing. Nen, nen, nen. Naon, Dut? Minta maaf ya. Nah, izin apa izin ya. Ini aja bapak izin ya. Oh, Kemana? Ya. tadi tuh nengan budak ayo. Salat Id ya. Bos, di. Ayo, orang pojok. Yang udah. Ih, kayu mah ieu lah, Mak. Ayo. Yang daan. Tuh, mun diberi duit meureun. Main di persen. Karek 20 ribu. Udah kemarana Tadi tadi itu aduh bae. Oh, kayak masih emang meureun. Cuy, oi. Soalnya sih ya, aduh, kebal. Dekat timur. Udah kemana? Tadi itu tah. Tadi itu kemana? Tadinya. Kayak bae orang yang Semayu budak yuk. Ayo tuh. Yuk, ya, bareng. Woi, dah. Nih, kayak gue. Mana aja? Udah kayak masih emak. Ayo bareng tuh. Ayo. Lah lebaran jalur amat sih. Mikir sih. Tanya dong nih jore orang mah. Hei, dah. Assalamualaikum. Salam. Kemana? Udah kayak masih emak ya, lagi rumah. Ayo bareng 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 bareng. Lapar aing pengen masih mah. Lu aing. Kemana ya budak? Nyaho lah. Hei, dah. Ketemu di dia. Nah, izin bapak izin ya. Nah, izin ya. Nah, kemana nen? Nah, iya, iya masih emak. Thanks tuh, nak mama bareng bae yuk. Ayo. Meureun bae menang ya si emak. Mere persen mau. Menang. Gampang ya menang persenan ya. Angkat mana ya? Gaji belum itu. Siti lain. Oh, Siti. Barudak. Ih, penen. Penen-penen. Ayo ilmu sah ke masih emak. Ayo bareng lewat mana? Sirik baes ya ngaran aja pengen kekasih aing. Ayo. Deket pengen. Ya Allah. Udah aman sama. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Bu RT. Mak hampurannya, Mak, sok aya kesalahan. Sabar, sabar bae kagak hampurannya. Sorangan bae. Ini saya pesan selalu, Mak. Hampurannya masih Yuk, yuk, Mak. Mak, Ya. ini barudak can datang silaturahmi ka dieu. Can, kedeung deui. Kedeung deui budak rame rame can kedeung. Pinuh gitu. Mama cager mak. Urang lebihan ke dini teman silaturahmi mah. Lamun misalkan urang kabehan aya boga salah kita pertang dihampurakeun nya nya. Karena lebaran urang kan Alhamdulillah. Ayo urang kabehan sekabehannya nu ngucapkeun minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Mama cager mak. Urang kabehan ka dina silaturahmi mak. Doakeun mah nya akamsa mudah-mudahan tahun hareup aya kemajuan. Di urang kabehan di dieu kita minta hampurakeun nya.